budget. Terima kasih buat Amayong bersama MG Production. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Rumah tangga kecil manehna geus teu kaitung lilana ti pujangan japarawan nepi ka geus rayana hari jodoh tepake tapi sok ra ribut bae tetap salah sati babari pisan mundeli hari jodoh tetepake tapi sokra ribut baik tegak salah satik pahajat terbagir babari pisan mundeli atuh kedah kumaha rumah tangga anak oba manehna elingana tengah peti jemplang aja gempi dicucurung nitah nitah bali rek bali hajat anu bageur hidung bapak geus teu boga aya awet raja jatuh bangun babari pisan mundeli jatuh kedah kumaha ari rumah tangga jemane sakitu geus anak oba amayong anu bageun balik ke mana amayong dewae hidung bapak.
terbuka. Iya, mangga.